Yo, halo, welcome back-nya, guys-nya. Anjir, dia pakai burung parsa, guys. Bahaya. Aing hayang ke express temenang, ke hyper temenang, ke godland temenang. Anjir, langsung aja dia jadi manuk, guys. Manuk parsa, guys. Orang kami ten we nama anjir ah. Anjir, orang ratakan minion yang ada di depan mata, guys. Anjir, lawan aja si Jas anjing. Jas anjing, sok dia Jas lah. Wanian yang persama anjing, yang manuk persama. Mal eleh tempo anjing, manuk persa. Buntut nage kuat kepanjang nge gitu. Anjing, tak was, was, was. Anjing, ngobrol siap maut ya. Bururot, bururot, hajarot. Di dia yang langsung di flicker. Tuk, tuh anjir. Burung persama, eh. Mah gagal anjing. Anjing bantuan ya anjing MM repoh kieu anjing ku aing langsung we ya skill hiji yang mempesona mantap benang hiji si Amon ta anjing si Amon euy benang euy cing eta jas goblok jadi kumbang wae euy kumbang kumbang di taman aye anjing sakit we anjing nyanyi mata kudu loba-loba teuing geus nya aye pales mah mantap anjing Brunona anjing maju ya tuluy anjing sama Bruno na drag system anjing menguntungkan bagi lawan cina guys ah anjing ku ini skill hiji yang mempesona lepset anjir cek orang ya guys persana bukan kaleng-kaleng guys eh anjing nyeri eh orang cari lagi mangsa guys mana anjing mana lah kadari rata anjing si guys tuman tuman lah anjing salah posisi guys jadi burung anjing burung na euy telat mengipatkan sayapnya euy anjing ta ieu Bruno anjing Bruno ca aing geus maot teh yeuh eta Bruno anjing aing mun satim jeung manehna wah anjing geus aing geus hayang ngadap kitu teh guys anjing awas mundur karam euy set kita cari posisi skill satu yang sangat membagongkan bagi lawan cenah set dah tuh ca aing nya anjing eta Bruno nih wis maju deui wae Bruno aduh anjing drag system jiga nama euy Bruno guys mana anjing mana lah sok kadarieu lah anjing pajukeun guys guys pajukeun guys anjing eta hijas jadi keong racun deui euy tuh mantap maot anjing nya senang lah burupus burupus anjing burupus mangpeung mararawat eh turet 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 fokus turet langsung aja dia teh anjing geuning skill hiji nu mempesona anjir tuh aing ge anjing kuat ka parsa rek teh edan kumaha guys ya parsa guys anjir rekol-rekol di sini anjir cek musuh teh goblok cenah eta parsa membagongkan balaga kitu edan anjing tajas kembali lagi hidup guys sok lah anjing mararaju kadarieu pajukeun guys sok pajukeun awas ta anjing cai aing ge maju tangadat ya no ku aing ge di skill hiji yang mempesona ini guys mundur mundur ada munduran lap iya mantap anjir anjir benang euy aduh anjir burungna euy kurang mengepakkan sayapna guys euy anjing orang ngelod eta mah euy orang bantu we sama euy bantu lord bantu aku mama nangkan pertandingan lord saya mohon lord anjing enak banget bro anjing si roda benang kumusuh eh bro menang mantap mantap anjing awas mundur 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 rada munduran munduran bayo antep kan anjing masakan Ricky mau anjing kagok saya tinggi itu si among among anjing goblok among na rada seket kudu dimintulan imah ku parsana euy kudu dimintulkeun guys skill hiji yang mempesona guys anjing membagongkan untuk lawan cenah anjing amongna tuh akhirnya amongnya mati juga anjing ya si Jas Jas jadi keong racun wae euy Jas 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 anjing ya jadi udah guys tong kasih ampun guys anjing udah guys guys aduh anjing lolos baiklah antep kan
Mantap kan, hese anjing dikejar juga anjing. Langsung di dewek ku skill hiji yang mempesona dan megap membagongkan tuh si aing. Wis madap ya pas sama moal gagal euy. Anjing pajukeun gas. Kemenangan ada di depan mata, guys. Buru, guys. Anjing kuat kapak pikpok yuk cara ada di tanah mani. Buru, guys. Buru, guys. Bro, ayo nanti dia orang skill hiji, guys. 1 2 3 mantap, guys. Wi, anjing. Goblok si jas. Anjing pajukeun, guys, eta setik deui, guys. Aduh, anjing. Buru pajukeun NN lah. Anjing walaupun Marsa mati, guys, kalian harus tetap semangatnya, guys ya. Muru anjing pajukeun N. Aingnya persama. Diam-diam menghanyutkan teh geuning, guys. Anjing tuh langsung di N dia teh ku barudak teh anjing barudak. Barudak. Oh, anjing broken asa tik deui uni ara reset teh. Cek urang ge anjing. Langsung set Marsa lep muncul petona anjir big story guys.